Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit. Kencang sih kana duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum saya mulai, sadeacan kukula dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, sadayana nu hadir dina ieu wengi balik ka imah masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur barokah hutang tingali orang suka mana ibu-ibuna kompak banget mawa hutang kabeh. Mudah-mudahan balik ti dia sing kabalalayar hutangna. Upang kencengna amin, upang gedena hutang. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada Rasul, warafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkan sorana, diluhurkan suarana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nu hayang berkah keluarkan suarana. Salatullah ala toha salatullah mullah ala yasin bila. Angkat tangannya, orang tawasul bebarengan. Tawasalna millah wa bilhadi. Sekali lagi, tawasalna
bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'adriya Allah salatullah salatullah mullah ala yasin bibillah ilahi sa ummah minal afa sekali deui ilahi sa ummah minal afa nikmah wa min hammi wa min ummah bi'adriya Allah semuanya salatullah mullah ala yasin. Lanjut hijib otak si Abdul Qadir Jailani. Allahul kafi rabbunal qasadanal wajadanal likulil kafanal wa ni'mal alhamdulillah semua Allahul kafi wajadanal likulil kafanal wa ni'mal alhamdulillah Allahul qasadanal wajadanal likulil kafanal wa ni'mal alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan nu aya di kampung Sukamanah yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi pengurangan rasa hormat dan takjim saya. Kita doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah. Berikut para panitia penyelenggara peringatan hari lahirnya baginda Nabi. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan segenap warga masyarakat kampung Sukamanah di dalam mengagungkan dan memuliakan hari lahirnya baginda Nabi, baik pengorbanan moral, material, harta, benda, dan pikiran, dibalas Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Teka kantun ke bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, juga anak-anakku sekalian yang saya cintai. Mudah-mudahan sadayana nu ngariung dina ieu tempat lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan peringatan Maulid, dengan keagungan peringatan Maulid, dengan kebesaran baginda Nabi, semua yang hadir Allah kumpulkan kembali di hari kiamat di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan lebet kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Moal panjang lebar nu kusim kuring rek dibahas penting ieu. Da ieu sorana ge geus rek beak. Kita ngal hiji mulut nepi ka penting ieu, barang penting aing gogorowokan teureun-eureun. Amplop geus meunang sakarung setengah. Teu geus sina makamana. Saya tanya penting teuing teu? Jawab yang semangat, penting-ting tak.
kuat tapi ka jam 3 nepi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah. Kang Sangsang berarti orang Sukamana ahli nggak bohong. Aduh kuat di jam 3 ini tah ngaji apa maehan aing atuh. Ceramah nggak usah panjang-panjang Bu. Cai seember di Asian Pinu, caina lebar nggak ada manfaatnya. Ceramah nu penting saya ceramah orang dia balik mawa el. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Mohon maaf, saya 26 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Iya bener ya, orang Sukamana curi duit kabeh. Tapi alhamdulillah saya bangga ceramah di kampung Sukamana. Orang Sukamana antusias dan semangat memperingati Maulid. Sampai malam hari ini orang Sukamana ngayakeun muludan nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang tiranginang, acis jadi buncis, kebo digorok, meh dilekek, hayam dibeberik, manila diudag-udag, ting benang, ting henteu. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, kameramen diajakan, kori diajakan, karpet diamparkeun, kursi dijajarkeun, panggung dijieun, nepi ka kembang batur pararinah ka dieu. Nyaho menang nyinyem ya. Tapi ini intinya panitia dan masyarakat masih mencintai junjungan Nabi besar Muhammad. Dan saya merasa bangga di Sukamana. Ternyata di Sukamana ustadznya sukses ngabina umat, kiaina berhasil ngadidik umat, tokoh masyarakatnya hebat ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina Pak luar biasa. Di dieu mah kabeh awena maraketiung. Alhamdulillah. Di dieu mah kabeh maraketiung. Alhamdulillah. Di dieu mah. Di dieu mah. Atuh isya balik di dieu. Ada kanyahoan ku aing nu tara biasa make tiung ge nyalareng soal. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah. Ibu-ibu harus banyak syukur jadi perempuan. Kalau Haji Entis dijadikan perempuan oleh Allah, tiap malam saya sujud syukur sama Allah. Jadi perempuan itu indah, dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah, betul? Makanya tolong catat, kenapa Allah ciptakan perempuan dari tulang kepala? Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yang menjadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul? Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tak-tak? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kenapa Allah tidak menciptakan perempuan dari tulang tangan? Karena tolong catat laki-laki, Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang punggung? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awet dijieun tina tulang suku. Tolong catat laki-laki. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk diremehkan, lain yang dihinakan, bukan untuk disakiti, lain yang dinyenyeri. Tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri. Tulang rusuk dekat dengan hati perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk. Itu adalah perempuan. Atau syekh. Inilah ciri khas perempuan, senang dipuja dan dimanja. Makanya banyak perempuan yang jadi korban laki-laki buaya.
Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang cicing, ibu-ibu sama bapak-bapak. Tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Ai tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Tuh si bengkok. Perempuan dari tulang iga bengkok dilempengkeun tarik teuing potong, teu dilempengkeun bengkok gitu. Makanya kadang-kadang aing boga pamajikan serba salah Bu, nggak dibentak ngiri ditu dibentak terlalu kenceng gegemo mau pakaian minta diserahkan. Dasar siapa bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa Pak. Saya tanya orang suka mana hayang asup surga? Hayang. Jawab yang kompak, hayang asup surga? Tapi asa Allah banget surga. Jangankan kita Pak, wali yang diberikan kemuliaan, yang selalu dekat dengan Allah, dihilangkan hubud dunia, yang diberikan karomah oleh Allah, wali teriak-teriak sama Allah, cek wali, ilahi lastulil firdausi ahla, ya Allah saya tidak pantas masuk surga. Wali tidak pantas masuk surga. Atau komo orang suka mana? Komo iya kan? Komo itu tuh. Apalagi saya yang bicara, wali terpantas masuk surga. Tapi saya berdoa malam hari ini, ya Rabbana, dengan keagungan nabimu, dengan kebesaran rasulmu, dengan keberkahan peringatan maulid, jadikan semua yang hadir malam hari ini dicatat oleh Allah menjadi ahli surga. Amin. Saya tanya, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Pak, surga nu agung tadi teuneun handapkeun dampa suku malaikat. Allah teu nyimpen surga handapkeun dampa suku rasul. Allah teu nyimpen surga handapkeun dampa suku nabi. Allah enggak nyimpen surga di bawah telapak kaki wali. Allah teu nyimpen surga handapkeun dampa suku kiai. Tapi Allah menghormati perempuan. Allah menghargai jasanya seorang ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga nu agung, surga nu mulia, surga nu suci disimpen ku Allah handapkeun dampal sampean ibu-ibu. Entong ditempoan masih tambah ditempoan itu mungkin budak letik balik jadi kokor karena cokor ini mana surga cek inona coba tempo ya ya budakna bingung ima surga teh baru lagi bari hidung bau asap. Jadi artinya keridhaan Allah ada dalam keridhaan seorang ibu. Ridho Allah aya dina ridho ibu. Ridho Allah biridol walidaini, keridhaan Allah tergantung keridhaan nu jadi indung bapak. Saya titip pesan ke orang Sukamana, tong macem-macem siapa nu jadi indung. Lidah ibu itu tajam. Tidak ada doa yang paling mustajab di dunia ini kecuali doanya seorang ibu. Letah inung maseukeun sacilu metu saucap nyata. Doa ibu bisa menembus 7 lapis langit. Doa ibu fauqul wali, di antara melebihi doa-doanya para wali. Boro-boro doa benerna, doa salahna inung ke anak dikabul Allah. Makanya silakan cari ke orang Sukamana. Rek doa abuya nu mana, rek doa habib nu mana, rek doa dukun nu mana, rek doa ustad nu mana, rek doa kiai nu mana. Tidak ada doa yang bisa melebihi doanya seorang ibu. Makana baheula mah Pak ngubaran anak teu kudu ku dokter, ku inungna ge cager daletana seukeut. Beledak budak tidak gor karena tiang listrik benyo sagede bola kasti taraneangan dokter nyokot buuk inungna gosok-gosok benyona bari maca bismillah 2 jam kempes. Betul? Ayeuna mah rek diobaran ku buuk kumaha da buukna arareueuh. Baheula mah budak nyeri panon sakit mata nggak pernah cari install dan visin, dokter mata mah mahal. Lamun budak nyeri panon inungna jadi dokter diletak ku letah inungna bari maca bismillah 1 jam sembuh. Betul? Baheula mah budak raheut ku dawang baleboran ku getih ena mah lulumpatan ka dokter minta dijahit. Baheula mah budak raheut ku dawang baleboran ku getih inungna jadi dokter lumpat pipireun imah nyokot daun babadotan gecek ku inungna ciduhan tapalkeun 2 poe garing nepi ka ciduh inung jadi betadin.
baheula mah budak batuk wae penting batuk berang batuk isuk batuk sore batuk teureun-eureun gak pernah cari dekosin gak pernah cari laserin dokter anak mamaha ka rumah sakit duitna lamun budak batuk teureun-eureun indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyopot cikur ngora gayem ku indungna geus lemes beulekeun kana budak 3 poe pae namanya cager wae atuh eta mah penyakit parah paru-paru basah. Baheula mah budak asup angin beteungna kembung gak pernah cari diapet gak pernah cari dialet tolak angin mah teu wararauheun antangin mah eueuh lamun budak asup angin kembung jadi beteung indungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot minyak tanah inget teu mah baheula mah ku minyak tanah jadi beteung teh aing baheula beteung kembung inum simkuring lumpat ka dapur nyokot minyak tanah usapan beteung aing ku minyak tanah untung we beteung aing teu diduruk minyak tanah. Bari dibacain doa nagalin kuluh lain palak binas lain ayat kursi lain sholawat sifat sholawat makbulah sholawat istighosah sholawat mu'abbad baheula mah bari diusapan teh bari dijampe nage jang jawokan tapi awas orang suka mana jangan menyepelekan jang jawokan jangan menghina jang jawokan Allah nggak lihat doanya Allah teh ningali jang jawokanana tapi Allah ningali nu ngadoana seorang ibu yang cintanya tidak akan pernah luntur yang cintanya abadi yang cintanya sejati yang cintanya selamanya seorang ibu bari diusapan teh make jang jawokan cakakak ceuweung inyo talina di dahar di beuweung hitut jadina bro gitu naon sababna sabab letahna jawab yang semangat letahna dengan seukeut sabab loba jigong jikir si meuli jauh-jauh jikir karena jigong. Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam? Karena banyak zik. Kunaon kolot baheula mah loba zikir sabab baheula mah eueuh nu ngaganggu zik. Baheula mah handphone telepon komputer Android Facebook Twitter Instagram WhatsApp da listrikna eueuh baheula mah aya TV ge bahnya hitam putih bari hurung nage lain make listrik make aki lamun aki narek beak teh gambarna teh nyiut tinggal leutik acara televisi dulu cuma satu TVRI nggak pernah ganggu umat Islam arek ngaganggu kumaha jam 8 hurung jam 10 rumak deui sekarang acara televisi banyak yang menghancurkan umat Islam acara televisi banyak yang menghancurkan umat Islam acara televisi banyak yang memurtadkan umat Islam tapi tolong catat banyak acara televisi yang mengkafirkan dan memurtadkan umat Islam acara TV ngesurupa-rupa di jam 1 hingga jam 1 muter can di tamahan ku handphone acara nelen TVRI, ANTV, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT Uci, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, kayak RT Ucup aja di dunia. RT naon? RT Bibit. RT Didin. Oh, RT Udin. Naudzubillahi min. Makanya banyak anak-anak gak mau ngaji gara-gara tip. Budak mau sekolah gara-gara tip. Ibu-ibu teu salat duha gara-gara tip. Masjid kosong gara-gara. Coba aing nanya ibu-ibu, Bu, di Sukamanah lamun subuh berjamaah aya 500 orang eueuh. Cicing sia ibu-ibu. Bu, lamun berjamaah subuh di Sukamanah aya 500 orang eueuh. 400 300 200 100 50 ai salaki sia kamarana atuh innalillah. Bu boga salaki jam 5 hees keneh wae nyokot termos leom jam naon sia gablek salaki teh salat subuh. Ini kadang-kadang masjidnya mewah, masjidnya agreng, masjidnya hebat, huwa horobun minal huda, dalamnya 0 alias nihil. Makanya cek aing ge Pak engke deui lamun rek ngabangun masjid mending lobakeun tihangna. Heukeun teuing masjidna leutik oge tihangna 100. Atuh mending we enggak ada yang berjamaah tuh rame-rame ku tihang masjid.
paling aki-aki meren asup mas tidak gor mas tidak gor. Kadang-kadang sholat subuh anu resepna aki-aki di Cimande ge sarua kampung aing kuculuk-kuculuk jam 4 aki-aki 11 senana hejo 11 senana beureuh boro-boro sholat make senana teh bener can nepi canan ka masjid bledak tidak gor kana tihang pingsan 2 jam teh hudang-hudang ndak nulungan aki-akina hudang sorangan coba hujan gerimis mana mati lampu hudang tina pingsan asup ka jero masjid kulutrak neangan mie dasar geus kolot nyaho porom listrik neangan mie benang mikna berai hurung lampuna rajin aki-aki masak gegolowokan di jalan di masjid teh palau wargi ya dayana ayo gerak kamar rajin ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam goblok jam daging geus paeh deui mana aing ceramah ongkoh parkir ongkoh gara-gara sia liwat jadi poho aing tapi kemana tuh dia ngaji aki-aki lamun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit mikat manuk ku kapinis nu asup kapinis mancing manuk ku manuk japati nu asup japati aing nanya lamun nu adan subuh aki-aki nu asup aki-aki deui aki sia kuculuk-kuculuk tiluan aki-aki CS ayo atuh sia imam iya we imam aing geus tidak agor kana teh kapalang sia tidak agor sia adan sia komat sia imam borongan aki-aki maju korok wah aki-aki tukang kompak tiluan lamun di Sukamana salat subuh pas kitu cek aing parekeun 3 tahun mah dari surat Fatihah dengan surat topang pondok nah yang buburu balik Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu cek aki-aki surat pondok dari panjang dinya wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma aneangan lakum teu kapangipang itu tukang kesel iwaladi beresna sholat datang di belakang bah lakum aki-aki karak lakum dinukum walabdoh makin kacau kakek-kakek yang di belakang kompak geus lah kapalang amin deui daminan 2 kali gengsi ganti surat Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna poho deui wae inna yang di belakang kesel innalillahi wa kapalang innalillahi wa inna ilaihi raji'un pasti tinggal ka tukang aki-aki nu tilu paeh bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur arek kumaha masyarakat Sukamana menjadi masyarakat yang gemari pare-pare pilo Cinawi totot tenten kertora harjo kalau anak muda di Sukamana hanya berpangku tangan saja tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah dengikeun ku budak ora subhanul yaum rizalul god pemuda sekarang akan menjadi pemimpin masa akan datang rek kumaha sia jadi pemimpin lamun budak orana subuh-subuh kene tertidur lelap tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah betul anak muda sekarang beda dengan anak muda yang dulu pak budak ora baheula mah boro-boro mendengar suara guru ngadenge lengkah guru ge ngadeg-deg bener teh kan baheula urang boro-boro ngadenge suara guru ngadenge lengkah guru ngadeg-deg budak mora ayeuna ka kiai mentas heuna tatatar sore tatatar sekalian jeung rokona tat goblok saya berani bersumpah dengan nama Allah di hadapan warga masyarakat Sukamana demi Allah wa rasuli yang namanya Haji Entis umur geus 40 hiji tahun demi Allah sapanjang inget can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup daripada saya halus lewat ayah saya jalan depan lebih baik saya nggak jadi lewat beda jeung saya tetap
bapana keur ngarokok bari ngopi cengkat hareupeun kolot tur kolot kadupak jumpali bapana ngageledak anu ku dileret sorry beh eta ge bari disepak atuh bape sisi jalan wae bulipak jadi 2 kali masih mending nyebut babeh ka bapana bokap aya inungna nyokap aya akina nyakop datang ninina nyoke naudzubillahi min. Makanya generasi bangsa kita hancur pak, generasi bangsa kita hancur. Aino baheula mah daletahna seukeut kamana-mana make zikir baheula nutuan pare dina naon nutuanana make naon baheula mah nutuan pare dina lisung make haluk bibirna teh zikir pantes parena jadi pare barokah jadi beas-beasna beas berkah saeutik mahi loba nyesa dihakan teh jadi panyakit bari nutuan pare teh salatullah salamullah ala sholat ala yasin parena jadi beasnya diasupkan karena boboko dikelek karena cangkeng lompat kesusukan rek ngumah beas naon ngaranna ngumah beas teh ngisi ngahulang gak dengan ngisikan kewauhan si eta mah ngisikan teh ngumah beas bari ngisikan teh disusukan biwirna zikir ngisikan wasalna da kitu ngisikan mah tawasalna wa bil hadi wa kulli mujahidin beasna bersih bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas da besi salakina mah teh cai susu eueuh ting mah cai beas teh gulaan nepi ka imahna asupkeun kana asupan lain magicom asupan bari ngahurupkeun seuneu dina naon hau komo usum hujan suruh bararaseuh lila ka atakna teh diupan hau teh ku nini kepoh ayo hurung henteu leho sagede bohlam ini nak bersalah isma atau leho kebelit jeung mehong bari beungeut ini tuh mungkin rusak geus asak saeutik tungkepkeun kana dulang anu dulangna semplek saore gigirna make seng teh geuring sabelah bae dikeberan make naon hihit eta teh ngakeul ngaranna teh oh kalau ibu saya lagi ngakeul abdi mahal yang saya tunggu-tunggu mun inung keur ngakeul sok cicingnya gigireun dulang ingsruk eta nu moal tungtungna diketuk-ketuk make uyah handeut-handeut ngeuna bae dikeberan teh make hihit ilahi sa minal afa wa min bi samono dina dulang ditungtung dari kepel-kepel ku inungna huapkeun kana bir budak gigireun bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah da geus asin Allahumma sholli wa sallim wa barik pantes budakna nurut ka inung bapana babakti ka Allah jeung ka Rasulna abring-abringan lain ka warnet lain ka Alfamaret lain ka Indomaret lain ka warnet lain ka pasar malam tapi datang lagi ka ustad ka kiai ka pasantren ka majelis taklim naon sababna inung bapana letahna seukeut ti mimiti nutuan pare nepi kang hawapan anak kolot baheula mah zikir makanya pantes Pak gara-gara handphone gara-gara televisi anak-anak kurangan ukur ngaku Islam tapi nggak kenal Islam loba jelema KTP-na Islam tapi teu wauhan jeung Islam boro-boro ditanya hukum Islam tasawuf fikih tauhid ilmu tajwid ilmu faraid ilmu mantik ilmu bayan ilmu arud kadang-kadang umat Islam ditanya bulan Islam loba nu teu arapaleun benar lamun ditanya bulan Masehi mah ini aki-aki ibu-ibu bapak-bapak budak leutik apal kabeh da ahli ngirit betul tanya bulan Masehi mah apa haji bulan Januari ngeus Januari Februari bantuan atau kokom di dia aya bi kokom enggak aya bi mimin aya bi tuti aya bi titin aya bi ijah aya araya aya di dieu araya keneh aya di aing mah pararaya be aku corona
Hiji bulan geus Januari, geus Februari, geus Maret, geus April, sudah Mei, geus Juni, beres Juli, geus Agustus, geus September, setelah Oktober, setelah November, apal kabeh. Pantes umat Islam teh nama ngaranna ge sarua jeung bulan Masehi. Lahir bulan Januari diaranan si Januar. Lahir bulan Februari si Febrianti. Lahir bulan Juni si Junianti. Lahir bulan Juli si Julia. Lahir bulan Desember si Desi. Lahir bulan November si Novi. Lahir bulan Oktober si Octavia. Lahir bulan September si Septi. Lahir bulan April si Aprilia. Lahir bulan Agustus si Agustini. Lahir bulan Maret Maerot. Kata Maerot lahirnya bulan Maret juga dapat. Tapi yang saya sedih kalau orang suka manah nu ngaku agamana Islam ditanya bulan agamana sorangan, ditanya bulan nabinya sendiri, ditanya bulan Islam, bulan Hijriah, bulan yang diagungkan Sayyidina Umar bin Khattab di Madinah demi kejayaan, kemuliaan dan keagungan umat Islam. Loba keneh umat Islam teu wawuheun jeung bulan Islam. Coba ku aing ditanya. Hiji bulan Muharram. Nges Muharram, sapar, nges sapar, mulut. Kita bulan naon mulut sih ya? Mulut mah bulan orang baros. Rabiul, nges Rabiul awal, nges Rabiul akhir, Rajab. Nasi aing jadi teh neangan duit tuh. Kata ti mulut karena Rajab mending ngajong. Jumadil, nges Jumadil awal, beres Jumadil akhir, Rajab, nges Rajab, Roah. Kiai di Islam aya bulan Roah. Emang aya doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Roaha. Nges Saban, Ramadan, nges Ramadan. Lebaran ayo budak jika anak tukang kotok sianya yang lebaran wae sawal ngesawal hafid di Islam bulan hafid ngesawal Zulhijjah bener Kiai bulan Islam diacak-acak kok si eta ngadadak jadi 11 bulan dia Zulqa'dah. Nah ini bukti Pak, ternyata orang suka manah teh ngan ukur ngaraku Islam. Ditanya bulan Islam gitu apa lu? Betul. Udahlah, bulan Islam saya maklum. Tapi ada yang paling menyedihkan Pak. Muludan di mana-mana diperingati dengan gegap gempita, Rajaban teureun-eureun peringatan hari besar Islam diperingati dengan mewah. Tapi sayang seribu sayang, loba kene umat Islam mengaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi, ngaku umat Rasul tapi teu wau jeung Rasul, ngaku umat Nabi Muhammad tapi banyak umat Islam yang tidak kenal dengan Nabi Muhammad. Gara-gara TV jeung handphone, umat Islam lebih kenal artis daripada kenal Nabi. Ibu-ibu nanya hokene kasih A daripada kasih Dina Ali. Bapak-bapak nanya hokene kasih Andin daripada kasih Ti Khadijah. Nyahokene ka Ahmad Dhani daripada ka Nabi Muhammad, nyahokene ka Ariel Peter Pan daripada ka Sena Usman, nyahokene ka Ayu Ting Ting daripada ka Siti Maria Kiptia, nyahokene ka Dewi Persik daripada ka Siti Aisyah, Tasya nyahokene Upin Ipin daripada Hasan Husain. Betul, betul. Kalau Kiai itu percaya, kita buktikan malam hari ini. Iya orang suka mana nyawa kene ka artis apakah Nabi? Saya tanya, jawab yang kompak. Ari anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya baraha? 7 mah anak Mang Mamad ya. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah 7. Aya baraha? Genap 7. Tilu mah anak Bapak Sia. 7 genep 3 2 11
emang anak Nabi rek main bola sih ya. Nah bisa belah sekaliannya 12 jeung wasit hiji. Udah kacau. Coba saya tanya, jawab yang semangat. Ari anak Ahmad Dhani Tisimaya aya baraha? Aya 3. Hiji A, 2 L, 3. Cuy sia nyaho begitu. Ditanya anak Nabi Muhammad anu 7, anu 6, anu 5, anu 2, anu 11. Ditanya anak Ahmad Dhani apa kabeh. Udahlah, malam hari ini saya ceramah sederhana saja Pak, tong jero-jero teuing. Nu penting mah ai ceramah mah balik ke dia aya asar, aya bekas, aya ilmu dari saya. Rasulullah malam hari ini hadir Pak. Setiap tempat dibacakan maulidnya Nabi, setiap tempat dibacakan maulidnya Nabi, maka khofat malaikat datang mengelilingi tempat ini dan Rasulullah hadir. Bangga Rasulullah mun urang dia apaleun anak-anakna. Geus lah penting ieu mah urang dia balik ti dieu nyaho anak Nabi. Setuju? Jawab yang kompak. Setuju? Setuju. Orang jawab babarengan. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya gen. Sing tarik bangga Kanjeng Rasul. Anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya gen. Orang hitung hiji Siti Rok. Saya nyebut Rukmini ya. Nabi Rukmini emang anak Nabi orang Baros. Hiji Siti Rokhoi, jawab yang keras. Hiji Siti Rokhoi, 2 Siti Zae, 3 Umukul, 4 Siti Fa, 5 Abdul Qasim. Wadir cenah sia masih eta pantarina pan salah muni pede odir. Balikan dia. Hiji Siti Rokhoi, 2 Siti Zae, 3 Umukul, 4 Siti Fa, 5 Abdul Qasim, 6 Abdu. Ayah hiji di anak Nabi ngarana Ibrahim, tapi Ibrahim lahirnya bukan dari Siti Khadijah. Ibrahim lahirnya dari seorang perempuan istri Rasul yang cantik jelita, pemberian Raja Muqawqis dari Mesir, namanya Siti Maria Qibtiyah. Coba kau yang dites deh. Lahir Kanjeng Nabi menjelang subuh tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah 20 April 571 Masehi. Coba kau yang ditanya, ari wafatna Kanjeng Nabi tanggal baraha? Wafatna Kanjeng Nabi tanggal baraha? Tanggal baraha? 12. Bulan naon? Rabiul Awal. Poe naon? Senin. Waktu naon? Ayo bareng-bareng supaya apa? Wafatnya Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul. Sing-tarik 12 Rabiul. Poe Senin. Waktu duha. So tahu sih. Pangkawit na pangsalana. Balikan ya gara-gara saya jadi gagal lagi ceramah. Wafatnya Rasul tanggal 12 Rabiul. Poe Senin. Waktu dikuburkeun malam Reb. Jadi Kanjeng Nabi dikuburkeun malam Reb. Umur Kanjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Jadi umur Kanjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 po. Catat, umatnya tidak akan lebih dari itu. Umur Kanjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 poe. Umatna moal leuwih teh eta. Makana awas. Mun penting ayeuna aya nini-nini. Umurna geus 63 tahun leuwih 2 poe. Dua poe deui. Cicing tong mana-mana. Ma 2 poe. Ini ngadeg-deg. Nyakal aing ngaji panghareupna. Di umur aing jadi 2 poe. Ma 2 poe. Pokona emak 2 poe dai bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui ini. Ini bukti bahwa kita ngaku umat Nabi tapi nggak kenal Nabi.
beda dengan dan dulu Pak, budak letik teh umur 3 tahun lain wau jeung Nabi geus wau jeung Allah. Di masjid, di madrasah, di imah budak letik baheula mas gogorowokan Allah judeki dambako mohon lil kia mohon niat kudrot 4 tahun geus wau jeung malaikat budak baheula mah Jibril Mikail Munkar Raqib umur 5 tahun baheula mah geus wau jeung Nabi. Saya dulu umur 5 tahun sebelum maghrib geus asup ka masjid nya kalemi kadenge salembur. Makanya kalian anak-anakku yang saya cintai, kalau kalian ingin membahagiakan orang tua teu kudu riweuh memeh maghrib setengah genep asup ka masjid nya kalemi baca sholawat sina kadengieun sakampung, orang tua kalian pasti bangga. Betul? Saya dulu umur 6 tahun Pak asup ke masjid nya kalemi Nabi urang sarerea Kangjeng Nabi anu Muhammad jenenganana Arab Quraisy nya bangsana Ramana Zain Ab Ibuna Siti Aminah dilahirkeun di wengi Senin tahun Rabiul Awal Bu tanggal kedua April bulan Maseh tanggal ke-20 anak-anak sekarang apa Pak? Tapi lagamnya beda nama Habib Syekh ngarang sebuah siiran menggema seluruh Indonesia. Saya bangga dan saya turut bergembira anak-anak wau jeung para nabi. Rohatil ad yarutasdu pilaya lil maulidi wabari mimaani amadi wabare mimaani ahmadi pilaya. Yang hafal keluarkan suaranya. Abdullah Aminah Abdul Muthalib Abu Thalib pamannya Khadijah Fatimah putri tercinta semua pernah semulia dari Quraisy ternama. Inilah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Terus kita subuh. Oh makanya peringatan maulid pun tujuannya supaya kenal dengan Nabi. Kemana aja? Kemana? Oke, mana? Sok mana? Ayo masa katarak jadi mau balik pabalik timu kieu. Ulah lupa. Sekarang mau ngaji teh make pampers. Ya udah supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, nggak ada yang jalan-jalan. Udah Pak, acara kita skor dulu. Ayo orang kiih babarengan. Gara-gara kiih aing jadi poho dengan. Tujuannya peringatan Maulid untuk mengingat Kangjeng Nabi. Timbul pertanyaan dari masyarakat yang ada di Sukamana. Pak Ustadz tolong jawab. Naon sababnya sih kudu ngayakeun mauludan? Apa sebabnya sih kudu memperingati Maulid? Naon dalil nasi kudu ngabungakeun Kangjeng Nabi? Tolong catat. Saya mencintai Rasul, saya membahagiakan Rasul, dan saya cinta kepada Rasul. Saya tidak perlu dalil karena Rasul pun mencintai umat tanpa syarat. Rasul nyinta umat teu kudu make syarat. Manya urang rek cinta ke Rasul kudu make dalil. Tapi ada dalil mutlak kenapa orang memperingati Maulid. Lihat hadis qudsi. Laula kalamma khalaqtul aflaq
mau dijieun langit, mau dijieun bumi, mau dijieun surga, mau dijieun neraka, mau dijieun jin, mau dijieun manusia, mau dijieun sate, mau dijieun sato, mau dijieun soto, seandainya Allah tidak akan menciptakan baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. ayana langit karena ayah Nabi Muhammad, adanya bumi karena ayana Nabi, ayana surga jeung neraka karena adanya Nabi, ayana malaikat, ayana manusia dan seluruh alam semesta serta makhluk-makhluk Allah karena Allah akan menciptakan baginda Nabi. 2000 tahun kasep tengikeun 2000 tahun sebelum Allah menciptakan Nabi Adam sudah terpangpang di aras Allah nama Muhammad ngarendeng jeung lapan Allah. Salah satu bukti bahwa manusia yang pertama diciptakan oleh Allah adalah nur baginda Nabi besar Muhammad. Eta nur Kangjeng Nabi dipindahkeun kana tarang Nabi Adam. Allah berfirman ke malaikat, ya malaikat isjudu li Adama, hai malaikat sujud kabeh ka Nabi Adam. Wareok malaikat sujud, tapi sayang sujud teu katingali kahalangan ku cahaya Rasul. Dipindahkan ku Allah karena punduk Nabi Adam, malaikat pindah sujudna ka tukang karena punduk Nabi Adam. Syariatna sujud ke Nabi Muhammad, hakikatnya sujud kepada Rasulullah. Kenapa? Karena dalam tubuh Nabi Adam ada cahaya baginda Nabi. Akhirnya Nabi Adam protes minta dipindahkan, nur Kangjeng Nabi dipindahkan karena curug Nabi Adam. Tolong catat, terakhir nur Kangjeng Nabi dipindahkan karena curug Nabi Adam. Makanya sampai sekarang curug anak-anak Nabi Adam, curugna orang suka mana besar wibawanya dibandingkan dengan jari-jari yang lain. Lamun teu percaya curug gede wibawa, cicing di jalan raya, sanajan keur kenceng angkot, asongkeun curug cicing angkot. Itu. Bu, saking hebatnya curug, coba ngagenggereuhkeun budak make jempol. Ganeng sia. Ganeng. Budak kelas seurian. Coba lamun make curug, teu kudu gogorowokan, Pak. Tempelkeun curug kana bibir. Anak pasti diam. Karena kenapa? Telunjuk besar wibawa. Kenapa besar wibawa? Karena telunjuk pernah dijadikan tempat bersandar Nur Rasulullah. Napika curug dipakai ku Pak Camat, curug dipakai ku Presiden Jokowi, curug dipakai ku gubernur, sampai curug dipakai ku para mubalik se-Jawa Barat. Can pernah seumur aing jadi mubalik aya nu ceramah make cingir. Bapak-bapak, oh ibu-ibu, ayeuna muluda. Panjete 5 menteri patafakaru fi khalqillah wala tatafakaru fi zatillah, pikirkan olehmu ciptaan Allah, jangan kau pikirkan zat Allah. Ieu 5 menteri, mun ieu menteri kehalusan tiap ngangkatkeun halus pasti ngangkatkeun jempol RCTI. Oke. Masya ahli lalajo. Mun ieu menteri penerangan tiap nerangkeun pakai curug tuh RT, tuh RW, tuh lurah, tuh panitia. Mun ieu menteri keadilan sia teh mah tiba bareto di tengah we trekeun pindah-pindah. Mun dia menteri bendahara, tukang nyimpen duit, sabab timu lamun boga cincin 5 gram sok diselapkeun di dieu teh gablek duit dijual deui ka Pandeglang. Mana? Bare jalan. Kan sini di bawah jalan. Sok mangga. Panitia, maaf ya, saya sekaligus jadi tukang parkir. Aing nepi ka poho deui kana ka mana we ngaji. Ya menteri bendahara, lamun ieu leutik-leutik oge menteri pengontrolan. Menteri tukang ngontrol, Pak. Sabab baheula lamun aya ketok-ketok hayam pun ini sok dicolekkeun tongengkeun colok. Nah, geudeung di endoga. Menteri pengontrolan. Akhirnya nur Kangjeng Nabi setelah di tubuh Nabi Adam dipindahkan ke Siti Hawa tercinta istrinya. Oleh Siti Hawa dipindahkan ke Numulia. Catat, pernah diam nur Kangjeng Nabi di tubuh yang mulia Nabi Nuh alaihissalam. Ku Nabi Nuh dipindahkan ke Numulia. Pernah diam nur Kangjeng Nabi di tubuh Nabi Ibrahim alaihissalam. Ku Nabi Ibrahim dipindahkan ke Nabi Ismail, ku Nabi Ismail dipindahkan ke Numulia. Anak santri pasti apal. Tanah kolta bi aslabi arbabi sudadi. Pindah nur Kangjeng Nabi tina iga wakasa Numulia sampai terakhir nur Kangjeng Nabi diam di tubuh seorang manusia yang paling mulia di jazirah Arab waktu itu, ayahanda tercinta Said Abdullah bin Said Abdul Muthalib. Said Abdullah teh jelema pangkasepna di Mekah, Pak. Di Cimande mah aing gitu.
Nah saya juga udah percaya tuh. Lamun dina pawayangan mapa Said Abdullah teh Raden Arjuna. Arjuna teh lalaki langit lanang jagat totosane kulit ngandangi dewa ngabogaan ajian Sirwenda dan Nurwenda sasta Jendra Ayuningrat. Kadarat ngauni singa karawang mani buaya ke langit ngauni Garuda eta mah Arjuna, tapi Said Abdullah jauh dari Arjuna. Abdullah mah gelarna di Mekah Misbahul Haram, lampunya tanah Mekah. Kenapa disebut lampu tanah Mekah? Dalam tubuhnya ada cahaya Rasul. Kasep lamun Said Abdullah lempang kanu poek ngadebrai jadi caang sarua kos aing eta. Serius lamun aing datang kanu poek jadi caang sabab mau baterai handphone. Said Abdullah tidak cukup dengan cahaya Rasul yang gelap bisa jadi terang. Catat pemuda yang suka dengan Said Abdullah nu bogoheun ka Said Abdullah bukan 1-2 anak gadis, 200 perawan negara Bani Mahjub berikut Randa yang nini tergila-gila dengan ketampanan Said Abdullah. Makanya Said Abdullah pemuda yang jarang keluar rumah Pak. Lamun keluar imah diudag-udag we awewe. Lamun aing ke Said Abdullah ngider rumah gue. Said Abdullah jarang keluar rumah. Akhirnya singkat cerita Said Abdullah menikah dengan seorang gadis yang cantik jelita orang Bani Nazar. Gelis kawanti-wanti endak kami nabina gelis bawani ngajadian dalin populasan buki dan banyu karak ligar terang tajamen terangan halitnya cepat tiba ketubiri panon ceruleuk kintan beri pangamong cungkung kungan beut ngadaun seur demes mata jelik tuma biripi kono tu betul karuntok sebotong tak tak terjumah cantik kepanting biar biar cinta tuh diilit pinggir bang tukang capek sakitu. Said Abdullah menikah dengan Siti Aminah. Menyebar beritanya Abdullah menikah. Kadengieun ku 200 parawan Bani Mahjub nu barogoheun teh ngadenge Said Abdullah kawin 200 perawan negara Bani Mahjub kaget mau mau aya teh di dieu Pak budak mara kawin parawan para rai baheula lagi aing keur kawin parawan lain para rai kala atoheun alhamdulillah kasih hideung kawin teh budak-budak. Ieu mah Said Abdullah kawin 200 parawan mararaot Pak. Anu teu maot sasana gelo. Aya parawan keur dangdan make lipstik, lipstik betadin. Kunaon neng make dangdan Abdullah tadi liwat sugane liwat deui neng ka taksir. Neng Abdullah udah menikah. Menikah dengan siapa? Dengan Aminah. Orang mana? Orang Bani Najjar. Anak siapa? Anak Pak Wahab. Yang bener kelepok pae. Anu teu pae gelo. Neng, kenapa dangdan? Tadi Abdullah lewat. Siapa tahu pulangnya naksir sama Neng. Neng, Abdullah udah menikah. Sama siapa? Aminah. Cantik ke cantik. Kata siapa? Bener, serius. Jil. Luar biasa. Kenapa demikian? Dalam tubuh Said Abdullah ada cahaya baginda Nabi. Singkat cerita Pak, Nur Kangjeng Nabi ku Said Abdullah pindahkan ke Siti Aminah. Siti Aminah hamil. Lamun cek orang suka mana mareuneung. Sabulan cumang-mang 2 bulan teu malenggang 3 bulan gumulong 4 bulan marupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan munyar-munyar 8 bulan mus 8 bulan medal. Siti Aminah hamilna beda jeung orang suka mana. Siti Aminah tidak pernah merasakan hepot di waktu hamil. Siti Aminah mah bulan kahiji kedatangan ku Nabi Adam alaihi. Bulan kedua kedatangan ku Nabi Nuh alaihi. Bulan katilu kedatangan ku Nabi Musa alaihi. Bulan keempat kedatangan ku Nabi Ibrahim alaihi. Tiap bulan Siti Aminah kedatangan para nabi memberikan kabar gembira tentang datangnya Rasul. Sarua jeung orang suka mana. Namun keur hamil teh bulan kahiji kedatangan tukang kiribir. Bulan kedua kedatangan ku Bang Emok. Nepi ka dieu Bang Emok nepi sia anu nginjem ka Bang Emok paehna moal kieu emok. Siti Aminah mah hanya hamil nggak pernah repot Pak, nyiram ge can pernah, ngidam belum pernah. Beda jeung orang suka mana lamun nyiram teh ngariweukeun sararea. Batur usum salat berjamaah maghrib pamajikan nyiram ngadat hayang kalapa hejo. Batur mah asup ka masjid salakina tangkal kalapa, batur mah geus salat maghrib salakina ragrag lebih ka paen tangkal kalapa. Masih kena mending hayang kalapa loba tangkalna. Ieu kadang-kadang nyiramna rupa-rupa hayang rujak karpet. Hayang pais tiang listrik atau kumaha.
kena mending eta mah kamari pamajikan aing nyiram anak peka dua Pak setengah dua peuting hayang ngolomoh bedug masih mending eta mah kamari tatangga aing nyiramna aneh Pak hayang dahar cocolkeun kana bujur salaki eta unggah nyatu salakina nongeng cocolan bujur pas nongeng teh diusapan ku pamajikan aya teh bujur apa cangkudu eta Pak bisul genep ratus umur 7 bulan wanita hamil makin repot. Siti Aminah nggak pernah. Akhirnya singkat cerita kaset tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 Hijri Masehi tahunna tahun gajah menjelang subuh baginda Rasul itu wa nurumi wa jannatihi yatawaqqadu ulidal habibu wa misluhu la yuladu ulidal habibu wa nuruhu yatajadaduhu. Rasul lahir ke alam dunia mendadak jadi gempar. Langit, pintu langit 7 buka semua, semuanya jadi bercahaya. Surga dibuka 7 pintunya, neraka ditutup 7 pintunya. Laut nu aya di lautan timimit di laut nupang letik nepi laut nupang gede nak muncul ke permukaan menyambut datangnya Rasul. Embek sing berele bebek sing keyepet burung-burung berterbangan gembira. Nepi ka aya ribuan tahun seunecan pernah pareum disembah oleh Majusi di Persia, Rasul lahir seuneuk nang ngaradak jadi pareum. Tolong catat, ada berhala di atas Ka'bah. Rasul lahir berjatuhan berhala dalam keadaan sujud. Rasul lahir hiji 2 malaikat. Miliaran malaikat turun ke bumi sampai gempar tahlilan wa tamjidan wa istighfar, semua membacakan tahlil, membacakan tahmid, membacakan istighfar malaikat karena datangnya Rasulullah. Miliaran bidadari turun ke bumi membantu kesayangan Rasul. Siti Asia, Siti Masito, Siti Maryam datang membantu persalinannya Rasul. Hadirin, Kangjeng Nabi lahir dalam keadaan sujud. Bari ngangkatkeun pananganna la ilaha illallah. Geus menang nyipatan, geus menang nyepitan. Mengeluarkan harumnya sampai tercium ke negara Yaman. Lahirna di Indonesia, seungitna nepi ka Malaysia. Dan Kangjeng Nabi mengeluarkan cahayanya menembus 7 lapis langit. Hadirin, 3 hari 3 malam Rasulullah masih baik tidak bisa ditengok oleh manusia. Karena miliaran bidadari, miliaran malaikat datang di rumahnya Siti Aminah. Pas Akina Abdul Muthalib arek muka pantok kaget cahaya wungkul ditutup kembali. Setelah 3 hari baru Kangjeng Nabi digendong oleh kakeknya Syed Abdul Muthalib, diselimuti oleh beludru warna biru, ditangkep ku Akina, dibawa ke Ka'bah. Bunga menangis karena bahagia punya cucu Kasep ganteng sengit calon Nabi. Bapak ge boga incu rabe docong rehoan rongon atoh bau deh. Tapi kadang-kadang bapak nage ke anakna bari goreng itu wow pangku Allah iyo anak caa anak capu anak sia anak sia. Tapi kaki lagi kadang-kadang incuna naik pangkat incuna di pangku Allah iyo anak raja bapak nage TRT aja boro-boro raja. Kangjeng Nabi masih bayi, wangi, harum, mengeluarkan cahaya, geus menang nyipatan, geus menang nyepitan, bersih tanpa ada darah, dipangku ku Sayyidul Muthalib, dikulingkeun ka Ka'bah, menangis Pak. Shalla alaika Allah ya adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani alhamdulillahil ladzi atoni hadal kulama toibal ardaani. Kangjeng Nabi pertama disusui oleh ibunya Siti Aminah, yang kedua oleh Suwaibatul Aslamiyah, yang ketiga oleh orang Bani Sa'ad Halimatus Sa'diyah. Usia genap tahun Kangjeng Nabi dikembalikan ke ibunya, dibawa jarah ke Kangjeng Nabi karena Kangjeng Nabi usia 2 bulan dalam kandungan ditinggal oleh ayahnya. Jadi 2 bulan jadi yatim Kangjeng Nabi. Akhirnya 6 tahun dibawa jarah ke Yasrib, aya nama Madinah. Pulang dari Madinah, aya kampung ngaranna Kampung Abwa, bainal Makkah wal Madinah.
ada badai pasir, ibunya sakit meninggal dunia. 6 tahun Kangjeng Nabi geus teu boga indung, teu boga bapa. Akhirnya diurus oleh kakeknya Said Abdul Muthalib. Tapi sayang seribu sayang, usia Rasul 8 tahun kakeknya pun meninggal dunia. 8 tahun teu indung, teu bawa, teu aki. Akhirnya diurus oleh pamannya Abu Thalib. Usia 25 tahun Kangjeng Nabi dinikahkan oleh Abu Thalib kepada seorang janda kaya raya, cantik jelita, gelis, beunghar, bager, soleha. Boro-boro Kangjeng Nabi aing ge hayang eta. Gelis, beunghar, soleha, bager, cantik. Siti Khadijah punya anak 6. Usia 40 tahun Kangjeng Nabi diberikan amanah oleh Allah, diangkat menjadi Nabi dan Rasul. Pak, dakwah Rasul bukan seperti Haji Entis. Datang ke dia, aya mobil lewat. Ayo kanan. Dakwahnya bukan seperti Haji Entis, datang ke dia dirangkul, datang ke dia disambut, datang ke disuguhan. Kangjeng Nabi usia 40 tahun diutus menjadi Nabi. Dakwah di kota Mekah bukan disambut tapi disambit, lain dirangkul tapi dipukul. Kangjeng Nabi dianggap tukang sihir, Kangjeng Nabi difitnah penyebar aliran sesat, Kangjeng Nabi dituduh tukang sihir, Kangjeng Nabi dituduh orang gila, Kangjeng Nabi pernah dibaledogan kutai onta, Kangjeng Nabi pernah diludahi mukanya, dan Kangjeng Nabi pernah diancam rek dibunuh, dikepung rumahnya. Akhirnya hijrah ke Madinah. Di Madinah dakwahnya sukses, datang kembali ke Mekah, menaklukkan kota Mekah, kembali lagi ke Madinah. Usia 63 tahun leuwih 4 poe Kangjeng Nabi menembuskan hapas yang terakhir di kota Madinah, di pangkuannya Siti Aisyah. Kangjeng Nabi meninggal dunia. Dunia geus beres roes. Tidak ada yang paling sedih kecuali wafatnya Rasul. Tidak ada banjir air mata kecuali wafatnya Rasul. Tidak ada berduka cita kecuali wafatnya Rasul. Akhirnya Rasul dikebumikan di makam, di kamarnya Siti Aisyah. Nepi ka ayeuna makbarah Rasul satu-satunya kuburan para nabi dan Rasul yang jelas, yang sahih hanya satu, kuburannya baginda Rasul di Madinah. Mudah-mudahan ieu kabeh nu ngadengekeun ceramah simkuring isukan pageto bulan hareup tahun rek datang sadayana sing bisa angkat jarah ka maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam menyebar ke seluruh dunia. Islam datang ke Asia, Islam datang ke Indonesia, Islam datang ke Pulau Jawa, Islam datang ke Banten, Islam datang ke Sukamana. Asup kana hate ibu-ibu bapak sadayana. Mudah-mudahan napi ka maot kurang dikuatkeun iman Islam, dikuatkeun keimanan dan keislaman kita di hadapan Allah, sehingga lamun kurang maut mengucapkan la ilaha illallah. Bu, sebelum saya akhiri, ulah kabubar lamun can ditutup doa. Gagalnya acara sama Pak, mau balik turun nu hadir baralik, nu ngadoa terakhir kieu we sorangan. Nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging, nu tadi mah tulang. Ulah tulang diletakan, daging digegelan, kulit digeregetan. Rek dibere sumsum baralik. Padahal nu pangeunana mah sumsum. Doa muhul ibadah, doa itu sumsumnya ibadah. Acara tidak akan pernah sukses kalau tanpa doa. Jadi ibu-ibu ku malaikat mau dicatat milu-milu dan lamun teu milu doa. Mudah-mudahan doa kita malam hari ini diaminkan malaikat dan Rasul. Amin. Ulah waka balik lamun can ditutup. Lawa kabalik lamun can ditutup. Nu balik ti heula dileg-leg juri. Rasul aing sia kudu diancam wae. Ulah gitu Pak Ustaz. Sebelum saya akhiri, saya berikan oleh-oleh ke ibu bapak. 2 tahun yang lalu saya pernah umroh Pak. Saya ketemu dengan ulama besar di Mekah ngaranna Said Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani. Beliau ulama besar di Rosefah. Kebiasaan saya kalau ketemu ulama besar hanya 2 Pak. 1 minta nasihat agama, yang kedua minta wiridan. Alhamdulillah dibere istighfar. Nyahuan aing loba dosa. Saya tanya, ya saya buat apa ini istighfar? Beliau menjawab, lamun jelema maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura. Dosa sagede naon ge dihampura, dan dosa sebanyak apapun dihampura. Sakali deui, lamun jelema maca istighfar yang diberikan oleh Said Ahmad, dosa naon dihampura, dosa sagede naon dihampura, dan dosa sebanyak apapun dihampura. Malam hari ini istighfarna rek dibikeun ka orang Sukamana. Siap? Siap. Amalkeun geus magrib 3 balik Pak, geus subuh 3 balik. Lamun teu sanggup geus magrib 3 balik. Lamun masih kena sanggup 3 balik geus magrib sabalik. Sanggup keneh wae memeh HS we, daripada nyanyo handphone memeh HS baca sabalik.
masih kena sanggup kumaha we teh diamalkeun heuh teu kajian make aing nu riweuh atuh. Yang penting mah saya kasih, mudah-mudahan bisa diamalkan. Amin. So, tuturkeun nu hayang istighfarna tuturkeun bisa diamalkan dan bisa menghasilkan semua maksud. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Keluarkan suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah Astagfirullah. min kulli gurur. Min kulli ghurur. Sakali deh supaya hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah Astagfirullah. min kulli gurur. Kulli ghurur. Urang nazomkeun. Budak santri ngapalkeun Alfiah Ibnu Malik 1002 bait lamun dinazomkeun mah apal. Ayo urang nazomkeun. Siirannya karangan saya pribadi. Urang aminan nanti. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Dua kali. Astaghfirullah Rabbi ya Sakur. Astaghfirullah Rabbi ya Sabur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Astaghfirullah Rabbi ya Ghafur. Astaghfirullah min kulli gurur. Angkatkeun pandanganna. Aminan doa abdi. Ya Allah Gusti. Amin. Abdi hampura tina sadaya na dosa-dosa. Jantenkeun abdi jalmi bahagia, bahagia dunia jeung akhiratna. Jantenkeun abdi jalmi bahagia, bahagia dunia jeung akhiratna. Istighfar. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Sakali deui. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Tarikeun suarana. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Ya Allah Rabbi abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimulyakeun. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta, cinta ka nabi jeung ka ulama. Jantenkeun abdi jalmi nu cinta, cinta ka Gusti jeung ka agama. Istighfar. Astagfirullah Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Rabbi ya Sabur. Astagfirullah Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Astagfirullah
Ghafur. Rabbi ya Ghafur, astaghfirullah. Min kulli gurur ya Allah ya Rabb. Biya ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti jauhkeun abdi disiksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi jauhkeun abdi disiksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Rabbi ya Sakur, astaghfirullah. Rabbi ya Sabur, astaghfirullah. Rabbi ya Sakur, astaghfirullah. Rabbi ya Sabur astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur, astaghfirullah. Min kulli gurur astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur, astaghfirullah. Min kulli. Angkatkeun pandangan. Di mana saya menyebutkan lafaz ya Allah, tumbuhkeun sirah, pereumkeun panah, nusukkeun hate. Sadayana ngadoa masing-masing. Nu boga masalah bejakeun, nu boga kanyeri bejakeun, nu boga kariru bejakeun, nu boga cita-cita bejakeun, nu boga penyakit bejakeun, nu boga dosa bejakeun. Insyaallah malam hari ini doa orang diaminin ku malaikat dan rasul. Mudah-mudahan Allah membukakan 7 pintu langit untuk menghadirkan doa kita. Mudah-mudahan doa malam hari ini menjadi doa yang paling mustajab di antara doa-doa orang. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajikal azima sultani. Allahumma gfirli. Nu pernah boga dosa ka inung Bapak inget-inget di dosa. Nu pernah nyentak ka inung Bapak inget-inget di dosa. Nu pernah nyelakakeun inung Bapak inget-inget di kalakuanana. Nu pernah durhaka kepada orang tua inget-inget di durhakana. Ridallah biridul walidaini. Kariduan Allah tergantung kariduan nu jadi inung Bapak. Sanajan penting dipakai tahajud, berang dipakai puasa, mau ngahaji tiap tahun, umroh tiap bulan, sodakona miliaran, pengajian teureun-eureun, tapi berani menyakiti hati orang tua, demi Allah 7 pintu surga ditutup oleh Allah hadirin. Ingat-ingat di dosa nasa. Malaikat dan Rasul menyaksikan. Bayangkan penting ieu orang keur nangkep inung Bapak orang, bari minta hampura. Mudah-mudahan membayangkan memeluk kedua orang tua menjadi penebus dosa seorang inung Bapak. Ucapkan doa nu khusyuk. Mungkin doa penting ieu nu ngancurkeun dosa-dosa urang. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi ujizatin nabi, bi syafaatin nabi, bi barakati maulidin nabi, bi barakati sahri maulidin nabi, hasil maqasidana. Ya Allah. Mangga doa masing-masing. Khusyukan hatinya. Malaikat dan Rasul mengaminkan doa kita. Mudah-mudahan inung Bapak orang hadir petik ieu. Nangtung hareupeun urang bari ngangkatkeun panangan, muragkeun cai panon ngucapkeun amin amin amin. Karena bangga ningali anakna bisa ngadoa khusyuk hareupeun Allah. Ya Allah. Mangga sing khusyuk. Ya Allah, kabulkan doa jamaah sadayana ya Allah. Ya Allah, ijabah doa sadayana ya Allah. Ya Allah, hasilkan maksud ya Allah. Ya Allah, hampura dosa hadir petik ya Allah. Ya Allah, terima acara malam hari ini ya Allah. Jadikan satu amal kebaikan. Bismillah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya ajid ya ghafar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan Fatihah khusus untuk orang tua kita. Nu aya keneh
panjang umur, nutus daya yang rahmat dan berbahagia dalam kubur. Mudah-mudahan surat Fatihah yang usul jadi kado terindah buat orang tua kita. Ala hadinnya, nuknun yatin sholila hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Qabul. Atur nuhun kasadayana bobot sapanon carang sapakan engkok sembah ngijing sila andung kandungan lahir aisyah leles jejil liat telewot pangyon timang taraju sakitu nu kapisanggem kirang dilangkung nyurapunten kirang nabodo simpuring langkungna izin Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ieu kampung jadi kampung yang barokah dan Allah wa yakum ajmain. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.